pencak silat atau wasilatnya eta seni bela diri anu asalna ti Asia Tenggara. Seni bela diri ieu geus kawentar di Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, Singapura, Filipina Kidul jeung Thailand Kidul. Saluyu jeung nyebarna seke seler Maluyu Nusantara. Pencak silat geus dipikawana ku sabagian masyarakat Malayu kalawan sababaraha ngaran. Di semenanjung Malaysia jeung Singapura, pencak silat teu dipikawana ku ngaran gayung jeung cekak. Di Thailand, pencak silat dipakawana ku ngaran bersilat. Jeung di Filipina Kidul dipakawana ku ngaran pasilat. Tingaran geus bisa dipakanyaho yen pencak silat asalna ti Indonesia. Ketika ditetepkeun yen olahraga ieu diciptakeun munggaran di Indonesia. Dina pencak silat, hal anu kudu dipunjulkeun nyaeta budi luhur, damai, jeung tahan uji. Aya seueur gaya silat sareng eta dimekarkeun pisan di Indonesia. Salah sahijina nyaeta gaya silat Cimande. Ieu dihandap mangrupikeun hasil wawancara abdi sareng rerencangan anu ngagaduh bakat sareng gresepikeun kana silat.